Siap nya? Soalna sebutkeun kadaharan khas orang Sunda. Naon wae tah? Oncom. Oncom, Bala-bala. Bala-bala, Bagejrot. Gejrot, Gegetuk. Gegetuk, Misro. Misro, Comro. Comro, Goreng sampe. Goreng sampe, Bajigur. Bajigur. Minuman. Taleus di kalapaan. Taleus di kalapaan. Papais. Papais. Kutung hiu. Kutu ayu. Pesmol. Pesmol. Japuh. Japuh, mani ripuh. Karedok. Karedok. Gonel. Lotek. Sambal tarasi. Sambal tarasi. Buras. Buras. Goreng. Kela, kela. Kela. Lalaban. Lalaban. Sakumaha Sunda maneh? Mantap.